Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Jemaah kaum muslimin wa imam rahimakumullah. Alhamdulillah pribados tiasa silaturahim sareng jamaah Bani Rodia. Mudah-mudahan urang sadayana dipasihan rahmat, dipasihan karidoan, oge magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Jamaah kaum muslimin wa imam rahimakumullah. Di antawis persoalan ke urang bagi heula we pangaosanana nya. Jadi 15 menit mah, 10-15 menit mukadimah. Salajengna bila aya patarosan ti ibu-ibu sareng ti bapak-bapak ya. Jadi siapkan nih patarosanana ya. Bebas ya, sareng pribados mah janten gayana gaya tanya jawab, gaya diskusi. Paling panginten pengantar sekitar 10-15 menit insyaallah. Lalesan memang pribados di Persis sebagai anggota Dewan Hisbah, ketua, salah satu ketua penguatan metodologi sareng kaderisasi di Dewan Hisbah. Lajeng oge di Majelis Istifta. Majelis Istifta nyaeta hiji majelis anu fungsina ngawaler tugasna patarosan-patarosan nu aya di majalah misalnya. Nah, pribados ge kalebet anggota Majelis Ulama Istifta. Yang penting wilayah patarosan-patarosan anu pakuat pakai sareng masalah fikih mangga tiasa ditaros. Jamaah muslimin wa rahimakumullah. Di antawis hiji persoalan sosial nyaeta kaitan sareng perkembangan masyarakat. Ayeuna jalma teh tos hampir aya kana 6 miliar langkung. Jadi kami sebagian kaum mah dunia teh tos asa sumpek. Khusus nama di kota-kota. Padahal kami kurang ngemut salah sama da dunia teh masih keneh lega nya. Tong borok kitu lah. Ayeuna urang di Bandung we nya. Kabupaten Bandung ieu sakitu legana. Ti kawit ayeuna perbatasan Cianjur, Cipelah. Cipelah teh desa paling ujung perbatasan sareng Cianjur. Anu bade ka Curug, Curug naon Bu? Nah, besok anu mah pasti terang. Curug Citambur nya. Nah, Curug Citambur itu perbatasan Cipelah. Aya Curug Tilu, aya Curug Citambur. Jadi nya sakitu luas kan. Begitu oge perbatasan ayeuna sapertos ka desa Megalawangi Pangalengan nya sareng perbatasan Cianjur, perbatasan Garut. Tacan daerah sekitar Talegong misalnya, salah luas ya. Tapi memang ku pamarentah ieu teh dianggap laju masyarakat, pertumbuhan masyarakat ayeuna anu hampir ayeuna orang ya hampir ke di atas 200 juta langkung. Nah, ini tentang persoalan. Makanya pemerintah ngagulirkeun kaitan sareng program KB. Naon program KB teh, Bu? Keluarga berencana. Tah, kumaha hukumna dina Islam kaitan sareng keluarga berencana. Jadi konsep dasar nama keluarga berencana teh pengendalian terhadap laju populasi masyarakat. Dipayun panginten ibu-ibu komunitas sepuh masih ingat kan ibunya emot keneh lagu Oma Irama Pak ya? 135 juta penduduk Indonesia gitu ya. Duh, pribados biasa nyanyi jadi kayak ngawarkeun swanten jadi ieu saya potensi 135 juta. Ayeuna tos sabaraha ayeuna? Hampir sabaraha? 200? 270 nya. 270, hampir dua kali lipat. Itu dianggap sebagai problem sosial. Jemaah kaum muslimin wa rahimakumullah. Pertama tergantung motif. Nah, motif nate litahdid. Litahdid teh naon Ustaz? Litahdid teh nah tujuannya membatasi. Jadi ngabatasi. Jadi lamun dua anak teh saya cukup wajib dua anak gitu. Atanapi tujuanana litanzim. Atanapi tujuanana ngatur. Jadi ari tadi mah litahdid, litahdid mah hartosna membatasi. Ari nu kadua mah litanzim. Litanzim mah hartosna memanage. Ya. Jadi tujuanna naon? Tujuanna teh ngabates atanapi memanage. Ya, memanage. Ya benten kan ya. Jadi ari nu kahiji mah membatasi, nu kadua mah memanage. Upami tujuanana membatasi populasi, maka itu hukumna haram teu kenging. Berarti ieu ge arah-arahna kalau nuju rame ayeuna ya kaitan sareng vasektomi nya gitu. Tah ieu urang diluruskeun wae diluruskeun. Jadi kaitan sareng ilat hukumna nu pertama mah dina sisi motif. Nah, tujuanna teh litahdid atanapi litanzim. Upami ayeuna litahdid maka hukumna haram. Wajib boga budak teh ngan hiji. Nah, misalkan ke pemerintahnya itu tidak boleh, itu hukum haram. Tapi upami ayeuna tujuanna litanzim supaya di-manage secara baik, ya, diatur, ya, litanzim itu diatur, mengatur kaitan dengan kelahiran, maka itu diperbolehkan. Jadi sanes saatosna bade membatasi, mun diatur. Lamun aya istilah sepuh mah tunci nya satahun hiji, ieu sepuh kapungkur nya biasanya. Ayeuna mah rata-rata terbatasnya, rata-rata ayeuna mah 2 dugi ka 4 ayeuna mah. Nah, itu dibatasi gitu. Jadi aya litahdid, aya litanzim. Litahdid membatasi itu hukumnya haram, tapi litanzim itu hukumnya boleh. Anu kedua, kaitan sareng sifat sifat tina alatna. Ari tadi mah kaitan sareng motif jalmina, nu kadua mah kaitan sareng alatna. Bagi tangtos peryogi kaitan sareng alatna sareng oge prosesna. Pada melanana jika kumaha. Maka ternyata untuk bentuk KB teh benten-benten. Ya, bentuk KB. Jemaah muslimin wa rahimakumullah. Tah, pembeda anu kadua aya nu sifatna kontraseptif, aya anu sifatna abortif. Upami ayeuna sifatna kontraseptif maka hukumna boleh. Tapi upami ayeuna sifatna abortif hukumna haram. Ustaz, kumaha ayeuna anu abortif sareng kontraseptif? Anu kontraseptif mah nyaeta anu ngahalangan sateuacan terjadi pertemuan antara sperma sareng ovum. Ayeuna bahan jalmi teh kan aya sperma ti pameget, aya ovum ti istri. Tah, lamun ayeuna sateuacan pertemuan, sateuacan peleburan antara sperma dan ovum, maka itu diperbolehkan. Karena Bu, ya. Jadi ieu mah sateuacan pertemuan. Ya, sateuacan pertemuan. Contoh misalkan ayeuna sapertos KB ngangge kondom. Kenging teu? Kenging teu? Kenging teu? KB ngangge kondom sifatna omong hiji punten. Upa hiji deui aya nu sifatna abortif. Nu abortif mah hukumna haram. Naon alasanana abortif hukumna haram? Margi nu abortif mah sifatna setelah terjadi peleburan, setelah terjadi pertemuan, setelah terjadi konsepsi, kemudian digugurkan, dirusak atau digugurkan. Nah, itu hukumna haram, tidak boleh. Karena sebenarnya upami ayeuna kontraseptif mah sateuacan, upami abortif mah sah. Itu sah. Contoh ayeuna KB kondom. Kondom itu menghalangi sebelum terjadi pertemuan. Leres teu? Nah, upami kondom itu hukumnya boleh karena sifatnya kontraseptif. Nu kadua, ayeuna KB suntik. Nah, KB suntik lebetna ka mana? Kontraseptif atau napi abortif? Kontraseptif. Kan eta teh nu suntik teh aya nu sasasi nya. Aya anu 3 sasi gitu. Aya nu sasasi, aya 2 sasi. Itu kenging mangga. Margi da sifatna oge henteu permanen. Sifatna oge henteu membatasi. Tapi sifatnya itu lebih kepada yang sifatnya sementara atau nanti tanzim tadi. Jamaah kaum muslimin wa rahimakumullah, ayeuna KB pel lebet ke mana? Kontraseptif atau napi abortif? Kontraseptif. Margi ieu mah sebelum. KB implan lebet ke mana? Kontraseptif. Nah, jamaah muslimin wa rahimakumullah. Jadi kontraseptif mah sifatnya mencegah sebelum terjadi pertemuan. Nah, aya oge KB anu memang sifatna abortif. Nu kumaha? Misalkeun ayeuna tos terjadi, tos aya dina kandungan teh, nya. Teras ngagunakeun obat penggugur kan kandungan atau alat-alat tertentu yang menggugurkan proses terjadinya konsepsi tadi, merusak sampai menggugurkan. Maka jika KB yang sifatnya abortif, baik dalam bentuk alat, dalam bentuk obat-obatan, itu hukumnya haram. Tidak boleh, hukumnya haram. Jadi tadi pembedaan pertama dari sisi motif, apakah litahdid membatasi atau litanzim mengatur. Yang kedua, nah sifatna teh kontraseptif, menghalangi, mencegah sebelum terjadinya konsepsi atau peleburan antara sperma dan ovum, ataukah ya sifatnya abortif, yang hukumnya haram karena merusak atau menggugurkan setelah terjadinya peleburan, pertemuan atau konsepsi antara sperma dan ovum. Ke atas, Bu? Atas ya. Ya, sekali-kali pengawasan kini. Mungkin ada laki nya anu ngabahas masalah hukum nya rata-rata bab motivasi, rata-rata bab akhlak gitu. Pribados memang keahlianana diantawisan dina masalah hukum, dina bidang fatwa. Nu katilu sifatna permanen atanapi sementara. Margi ieu kaitanana sareng masalah litahdid sareng litanzih. Ya. Margi konsekuensina upami litahdid membatasi pasti permanen logika. Lamun ayeuna anu sifatna tanzim pasti sifatna sementara. Ustaz, nu kumaha nu permanen teh? Contoh ayeuna misalkeun nya, misalkeun ayeuna sapertos anu rame ayeuna dibahas nyaeta kaitan sareng vasektomi kangge pameget atanapi tubektomi kangge istri. Ustaz, naon vasektomi teh? Ustaz, naon tubektomi teh? Vasektomi teh pemutusan atau pengikatan saluran ya dalam organ reproduksi laki-laki, saluran spermana diputus, dioperasi atanapi dibeungkeut supaya teu aya spermaan, mung aya air mani hungkul. Gitu. Mung aya air mani hungkul. Upami ayeuna mung aya air mani hungkul, teu aya spermaan, maka tidak akan mungkin terjadi konsepsi, peleburan nya, pijadian budak moal. Margi diputus. Upami aya hiji deui, aya tubektomi. Upami tubektomi mah, ibu-ibu, jadi tubektomi mah kan siga tanduk kitu nya, ieu teh rahim teh. Tah, di dieu teh tanduk pertama, tanduk kedua, tah ieu teh namina teh tuba fallopi. Nu tanduk teh. Tah, anu tanduk ieu teh anu ngahasilkeun ovum. Kan istri mah ovum bahanna, upami pameget mah sperma. Tah, anu ovum ieu tempat produksi teh namina teh tuba fallopi. Tah, aya saluranana dugi ka rahim. Upami ayeuna nalika ibu-ibu sadacan haid nya gitu. Kan haid teh peluruhan ovumnya gitu karena tidak dibuahi. Tah, nalika ngahasilkan ovum pasti melalui saluran ieu. Jadi melalui saluran dugi ka si ovum ieu teh aya nempel dina rahim. Tah, ieu sateuacan nempel dina rahim, si saluranna sami diputus atau nanti diikat. Sehingga tah si ovum tadi teh teu dugi kana rahim. Kartos, Bu? Kartos? Kartos ya? Insyaallah ya. Jadi sami jeung pameget, pameget mah tadi saluran spermana, upami nu istri mah saluran tempat ieu ya, ya, saluran tempat keluar nu tadina ti ovum teh tina tuba fallopi anu bade ka rahim gitu. Jadi ini salah satu bentuk KB. Pertanyaanna, Ustaz, kumaha hukumna? Tak urang uihkeun deui kana tadi pertama. Upami mohon ieu. Tubektomi sareng vasektomi aya dua. Pertama ada yang sifatnya permanen, yang kedua ada yang sifatnya sementara. Upami nu permanen, pertama ari eta membatasi teh upami nu permanen. Membatasi teh. Upami membatasi berarti hukumnya haram, tidak boleh. Karena memang itu secara asal pasti upami aya di awal keneh tos di vasektomi tubektomi nu permanen, maka itu dipastikan dia tidak akan punya anak, baik itu laki-laki ataupun perempuan. Nah, ayeuna itu vasektomi, tubektomi. Nu kadua sifatna permanen. Jadi nggak aya teh tos tetiasa deui difungsikan kembali. Ketika itu sudah diputus, maka tidak mungkin bisa disambung lagi. Dalam artian upami nu sifatna permanen. Nah, makanya vasektomi, tubektomi yang sifatnya permanen itu hukumnya haram, tidak boleh. Dengan alasan itu membatasi, yang kedua sifatnya permanen, yang ketiga mengubah ciptaan Allah. Nah, ini, ya, ngarobi ciptaan Allah. Oke. Sapertos ieu ayeuna Ustaz, kumaha nya hukumna ngaratakeun waos? Mangeta tapi dikikir nya tapi naon nya. Oh. Ada napi operasi plastiknya. Rupina pas menuju pembagian kan kurang gaduh pangambung teh ibu nya. Nah, iya hasil ikhtiar urang atau nabi pamasihan? Pamasihan atau nabi hasil ikhtiar urang? Ari ieu kenging milih ibu, milih Allah. Ya eta Ustaz menuju pembagian pangambung seepeun cenah mancung. Aya nu mancung ka obat teu naon, Bu? Kucing ge mahal, Bu, kucing nu eta mah. Heuh, eta Bu nya. Eta mah ya Allah. Eta mah sanes, eta mah urang ayeuna wajah urang, ieu wajah urang teh kenging milih sanes. Sanes pamasihan ya Allah, makanya bade naon anu diagulkeun nya gitu. Dan ieu mah sanes ieu mah betul-betul memang pamasihan ti Allah. Alhamdulillah. Kahirupan urang ge pamasihan ti Allah. Urang teu tiasa milih. Termasuk urang teu tiasa milih tina rahim ibu nu mana, bapak nu mana, hoyong turunan suku Jawa, Sunda, Batak gitu. Makanya urang teu kenging nya ngahina batur, teu kenging. Fisikna termasuk ngahina karena sukuna ya teu kenging. Jamaah muslimin wa rahimakumullah. Makanya dina Islam naon paling penting? Nu paling pokok mah amal solehna. Keturunan Nabi oge ari kafir mah angger we teu bisa nulungan. Makanya di Persis mah ya masalah nasab terpenting. Nasab dina hartos, nah ieu teh turunan Nabi atau nabi sanes. Nya. Nah, dan nu penting nama sanes turunanana. Turunan mah teu nulungan. Teu nulungan kana amal soleh. Nu paling penting nama amal soleh. Itu luar biasa lagi Islam. Kurang lebih deui. Aya vasektomi, tubektomi. Jadi tubektomi sifatnya permanen. Jeung kaseueuran memang permanen. Vasektomi, tubektomi. Tah, nu kadua, Ustaz kumaha nu hukumna sementara? Lamun nu hukumna sementara, secara asal itu hukumna boleh. Vasektomi, tubektomi nu sifatna sementara. Tapi ternyata proses untuk rekanalisasi, proses untuk menyambungkan kembali ya, saluran yang tadi itu tingkatnya probabilitas, sifatnya masih berupa kemungkinan. Artinya bisa balik deui, bisa henteu. Kulantaran sifatna bisa balik deui jeung bisa henteu, berarti caket-caket ieu mah kana permanen. Seolah-olah mah teu tiasa deui diuihkeun deui. Margi sifatna probable, sifatna masih berupa kemungkinan. Kulantaran kitu maka nu kadua oge sami sadudariha bisi asup kana permanen, maka hukumna sami anu sementara ge hukumna haram. Kan memang ada kebijakan nu sae namanya ku urang didukung, tapi kade aya norma agama anu teu kenging dilanggar. Tah di dieu teh ieu kedah diperatoskeun ku para pamimpin teh. Para pamimpin ngadamel kebijakan tangtos anu sae mah ku urang didukung. Tapi upami ayeuna tos mulai ngalanggar kana norma agama, maka teu kenging didukung. Bagi naon kaitanana artinya secara logis, secara langsung kaitan sareng syarat nanti bansos ayeuna kedah dipasek tomi gitu nya. Mohon aya hubungan secara langsung. Nah memang aya hubungan secara langsung gitu nya, gitu. Teh seemut mah itu langsung. Apakah aya data statistik bahwa penyebab kemiskinan itu karena tidak dipasektomi, tidak ditubektomi? Saya emut mah teu aya. Lebihnya ieu kedah dikaji ulang. Tapi memang kedah bereaksi parantos aya nya sikap resmi di Persis oge sikap resmi di MUI yang eta teh hukumna haram teh. Jamaah kaum muslimin, betul iman rahimakumullah. Nah, cekap aya waktu 40 menit. Mangga bila aya patarosan di ibu-ibu atau nanti di bapak-bapak, mangga. Mangga, Ibu, mangga. Mangga, Bi. Man. Perkawis fikih muamalah kan? Man. Jika fikih muamalah misalkan bayar samtan, samtan atos, anjeunna teh nyicil. Dina waktu nyicilna, waktu nyicil teh anjeunna mah paling tuangeun atau leueuteun. Nah, tuangeun leueuteun eta teh kalau riba atau naon? Kan tapi kena. Kaitan sareng bab muamalah. Ustaz, kumaha upami ayeuna aya nu nagih hutang teras ku urang teh disuguhan. Misalkan urang teh gaduh hutang, teras ku urang teh disuguhan bari mayar hutang. Nah, eta teh kalabat riba atau sanes? Hadirin rahimakumullah, riba teh nyaeta kullu qardin jara manfaatan fahuwa riba. Jadi setiap qardin, pinjaman yang menarik manfaat ya dari orang yang meminjamkan fahuwa riba, maka eta teh hukumna riba. Tah ieu anu janten pembedaan. Pertama, upami ayeuna mayarna dilangkungan berdasarkan karidoan. Misalkan kieu ayeuna. Misalkan ayeuna 10 juta nambut teh. Teras ayeuna kedah dibayar janten 12 juta. Tah ieu riba nasiah teh. Ieu teh kenging hukumna haram. Termasuk diperjanjikan di awal itu juga hukumnya haram. Misalkan kieu, Bu, abdi mah nya akadna ieu teh 10 juta, namun teh 10 juta mungkin ku abdi bade dilangkungan. Nah itu ya sami hukumna haram tidak. Bu, abdi namutnya 15 juta ke ku abdi ditambihan gitu. Itu mah jadi diperjanjikan di A. Ya. Tapi upami kieu urang mayar 10 juta diuihkeun, da urang namutna saminggon diuihkeun 10 juta ku urang ditambihan 2 juta tanpa aya perjanjian, kenging teh? Kenging eta mah. Margi di luar perjanjian. Ustaz kumaha ayeuna nyuguhan? Nyuguhan tergantung motif. Ya. Lamun ayeuna seolah-olah makia diperjanjikan di awal menyuguhan aja. Sok cenah aja dibayar teh ku abdi disuguhan. Nah, itu mah kenging. Tapi lamun tapi rata-rata menyuguhan mah teu aya kaitannya. Gitu. Sapertos ieu ayeuna. Ibu-ibu tos ngawitannya ayeuna pesen tuangan teh ngangge GoFood. Ngangge GoFood teh kan dibayar heula ku ojolna, leres teh? Aya langkungna teh tina pembayaran biasana. Aya. Pertanyaanna langkungna lebet kana riba atau napi ujroh? Ujroh teh jasa. Eta mah langkung caket kana ujroh. Ujroh teh kana jasa sanes karena gitu, sanes karena pinjaman. Tah ieu sami rupina rata-rata malah nyuguhan mah nya motifna sanes karena motif kangge bagian dina pembayaran hutang, tapi ieu mah nyuguhan we nya ka tamu. Eta mah teu sawios. Mangga aya di Ibu heula nu dipekar. Mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, kadar bahasa abdi teh kader KB anu disebatkan TPK, tim pendamping kesehatan di Desa Bojongmanggu. Salarasna abdi mengurus KB KB teh ya janten kieu, pami aya di masyarakat KB teh kan kangge istri mah seueur. Aya suntik, aya implan, aya IUD, aya MOW, aya pil, aya kondom. Kaleresan abdi di kaping 20 hiji bade nyangga sajati di kangge ka bagasi anu jenengan KB-na MOW, metode operasi wanita. Kaleresan pami abdi teh ngurus tina catin, bungil, teras kulit, tina KB oge nya. Upami di mana-mana di RT RT aya nu bade nikah teras pami didongkapan, anu nuju hamil didongkapan, anu ngalahirkeun didongkapan. Ya teh eta tugas abdi, apakah itu teu naon teh teu bertentangan sareng agama gitu. Nah, akhirnya pami menjelaskan MOW itu kan metode operasi wanita. Di kumaha teh? Di Di steril. Sebenarnya steril, ya, mah, tapi ya bisa terima kan ini mah ya nama biasa nama dipotong ayo nama diikat seperti itu. Permanen teh sifatnya. Betul. Biasa gitu. Terbiasa dibuka ya kan permanen seperti vasektomi itu. Nah, pertama tangtos ibu tugas saya nya tangtos memang kedah aya di masyarakat anu ngontrol kaitan sareng nu hamil, margi tingkat kematian ibu teh tinggi nya. Gitu. Tingkat kematian ibu teh tinggi kaitan sareng kehamilan, proses kehamilan, proses kelahiran. Aya tangtos kedah ditekan sebagai usaha. Nah, anu kedua tadi kaitan sareng metode operasi wanita teh tadi MOW ya. Pribados kirang uninga kaitan sareng prosesna. Mung upami dilebetkeun kana kaidah tadi. Pertama, sifatna eta teh membatasi atanapi upami membatasi aya sifat nu kadua nyaeta sifatna permanen. Upami sifatnya membatasi permanen, maka itu hukumnya hak tidak. Upami sifatnya sementara, itu diperbolehkan. Tapi itu sementara oge, nah biasa diuihkeun deui teu. Lamun teu tiasa diuihkeun deui, maka hukumnya haram secara asal. Kecuali pertimbangan medis. Ya, lamun ayeuna ieu misalkan lamun ayeuna ieu tiasa berbahaya. Ieu rahimna, rahimna teh tos naon ya? Tos tipis, tos naon lah pokona mah cek dokter teh ieu mah ulah deui ayaan deui, ulah hamil deui. Semua karena sebabna darurat. Lamun enak hamil deui tiasa ngancam kana nyawana. Sapertos aya mohon kamari warga di oge tos ngalahirkeun kan 2 kali. Ternyata kami kayak hamil deui resikona kedah terasa di operasi gitu nya, di sesar. Janten anjeunna nyandak tindakan eta oge eta Ustad, kumargi mohon itu kayak kapayuna pami hamil teras rasa gitu. Upami dipastikan sifatnya itu memang dapat mengancam secara kedokteran, dapat mengancam nyawa si ibu tersebut, maka itu dalam keadaan darurat diperbolehkan. Jadi dina aya naon, Bu? Darurat. Darurat. Margi aya nyawa nu kedah disalah. Janten KB ieu mah Ustaz ieu pami. Tapi upami kaayaanana ayeuna sanes dina kaayaan darurat, maka hukumna hak. Kata Pami pos 4 kata di itu ya, ya steril istilahnya kapungkur mah aya mah NOW gitu Ustaz. Adanya. Upami eta mah teu kenging nya. Upami teu aya alasan kuat mah teu kenging. Kedah berdasarkan pertimbangan medis anu kaitanana mengancamnya nyawa itu. Ya. Makanya usahakan mah aya keneh KB anu sifatna sementara siga pel atanapi kondom atanapi naon, usahakeun ulah eta we. Ya, ulah waka tahapanana langsung kanu ieu mah upami tos teu aya di jalan. Ya. Pake pel pohoan. Disuntik, aduh, ya. Nah, ya, kono mah gangguan hormonal nya bisa. Sekarang sejati misalkan lamun tos teu aya deui gitu. Tos teu aya di jalan iwal di kedah disterilkeun, maka itu diperbolehkan, tapi dina kaayaan darurat. Karena sebenarnya saya nama Bu upami aya nu hoyong kitu, tapi ku ibu taros alasanana. Upami saur pertimbangan medis sudah dapat mengancam nyawa, mangga ku ibu anter. Upami ayeuna daya alasan kieu tapi hoyong metode MOW tadi itu tah ku ibu entong dilaksanakeun. Karena Bu, salah. Mangga nu sanes tadi mau dipayun. Hampir sami Ustaz sareng Ibu. Sama. Abdi ge sami kader. Kader. Mohon. Sami pangintennya abdi kan tugas kenyuluhan mengenai KB sareng rupina aya teh kan anu nuju di ini kan masalah stunting. Stunting itu kan faktor utamanya itu ada 4 ya, terlalu muda, terlalu tua, terlalu dekat, dan terlalu sering gitu untuk melahirkan. Terlalu dekat maksudnya terlalu dekat jarak lahir antara anak pertama dan anak selanjutnya gitu. Mungkin dari di sama saya ada beberapa yang mengajukan untuk MOW kayak gitu, tapi selalu saya tanya dulu Ustaz, untuk usia dari kan ada usia tertentu ya untuk ikut MOW, dan saya sudah mengarahkan jangan dulu untuk MOW untuk usia sekarang, tapi si ibunya tuh kekeh Ustaz, dia minta MOW karena lahirnya udah anaknya udah 3 dan dia beresiko punya darah tinggi, tapi usianya masih muda gitu. Terus saya konsul lagi ke bagian KB yang di kecamatan, bisa katanya. Dari situ saya pas tadi dengar alasan Ustaz mengenai hukum dari MOW itu haram, saya jadi, duh, Saya yang mengarahkan atau saya yang memberikan apa sih, jalan gitu untuk ibu itu untuk MOW, tapi sebelumnya udah saya tahan dulu untuk ikut KB IUD dulu gitu ya, jangan dulu MOW. Tapi si ibunya kekeh gitu, maksa pengen ikut MOW aja karena faktor dia hamilnya sering gitu, dari anak pertama ke anak kedua ke 2 tahunan lah jaraknya, udah 3 anak, anak yang keduanya meninggal, Ustaz. Jadi dia memaksa gitu saya untuk saya pengen ikut MOW gitu. Jadi ketakutan saya, saya berarti yang mengajak ke arah sana gitu, Ustaz, gitu maksudnya. Terima kasih. Tadi aya tahapan ibu nya gitu, tahapan yang tahapan itu kedah di tangga itu kedah dilalui gitu. Hartosna kieu. Jadi sateuacan ulah ulah kieu can naon atau setelah ibu saya di MOW. Nah, gitu. Jadi urang ini kedah kedah merasa alasan, harus punya alasan yang kuat gitu. Harus punya alasan yang kuat. Dan selama ada yang masih diperbolehkan, lu perbolehkan heula we, tawisannya gitu. Kayak ibu masih biasa ayeuna di KB. Ibu kan masih keneh biasa disuntik. Ibu kan masih biasa keneh. Lamun ieu metode-metode ieu teh ternyata ya teu tiasa dilalui, tiada ngamadorotkeun keneh, teu aya di jalan iwal di MOW, berarti eta dina kaayaan darurat. Nah, makana ieu mah diuihkeun deui ka ieu. Masalah hukum mah ari abdi mah normatif. Normatif teh kondisi anu dihadapi sapertos kumaha tergantung hukumna gitu. Makanya tadi aya sababaraha kaayaan nya. Lamun ayeuna kaayaan biasa masih keneh biasa alternatif nu sanes, usahakeun mah ulah waka di tawisan MOW. Termasuk ketika ayeuna maksa MOW ge ulah nya. Tetap we ku urang ditawisan, ieu heula ieu nu kamena sifatna sementara. Kecuali kalau sudah tadi tingkat membahayakan. Jeung teu aya deui jalan anu halal, jalan anu diperbolehkan. Itu. Seperti kapungkur kaitan sareng hukum hukum iya hukum vaksin meningitis. Ternyata kapungkur mah, Bu, vaksin meningitis teh bahanna ti haram. Ibu-ibu nu kantos ibadah haji nya, kapungkur sateuacan tahun 2008 itu vaksin meningitisna itu dari bahan yang haram. Tapi kunaon dipaksakeun? Margi kepentinganana kaitan sareng hifdun nafs, ngajaga kesehatan manusia nu aya di Indonesia. Margi tepang di Arab Saudi di ditu teh bakal tepang di berbagai negara, ada interaksi, sangat mungkin terjangkit virus, si virusnya dicandak ke Indonesia, mewabah di Indonesia. Yang siga kasus kamari, kayak kasus naon kamari teh, virus corona, virus COVID. Ternyata tahun 2008 ditemukan vaksin. Kawitna mah tidak boleh, haram, tapi kulantaran darurat belum ditemukan yang halal, maka diperbolehkan dengan sebab darurat. Tapi kemudian tahun 2009 itu ditemukan vaksin meningitis dari yang halal. Karena sekarang sudah ada yang halal, maka gunakan yang halal. Yang tadinya haram itu kemudian menjadi halal, kembali lagi menjadi haram. Kenapa? Karena sudah ditemukan yang halal. Tah, ieu sami. Jadi tawisan ku ibu teh taros Bu, kaayaan naon? Upami saur dokter teh, wah, ieu mah teu aya di jalan kecuali memang kedah di sterilkeun. Upami margi nu sanesna masih aya kemungkinan. Sedangkan kalau kemungkinannya masuk, maka akibatnya akan membahayakan nyawa. Nah, tapi setelah kurang ditaros heula alasan naon, nu kadua ditawisan KB-KB anu sifatna kontraseptif, sanes anu sifatna abortif, sanes anu sifatna permanen. Karena sebenarnya maka aya di cekap. Nah. Cakapnya. Wah, ini mah pembahasan teh khususnya tentang ieu ya. Tapi teu karaos nya, terus hampir 50 menit. Tapi mudah-mudahan manfaat, Bu, nya. Mudah-mudahan jelas. Jalaran ini kayak tugas deui. Tugas sebagai upami penghulu mah tugasnya nikahkeun ya. Jadi pami nikahkeun pasti bakal saya jalan putra ya. Upami ayeuna para kader KB mah tugasnya mengatur. Oh, tapi sinergitas ya, insyaallah sinergitas. Bagi dah pengantin ge sami kedah aya TT1, TT2 nya kayak ka puskesmas ya. Gitu. Kadang daripada sok silaturahim ke kantor sisi walungan ya, kantor KB itu teh mohon catat KUA dari Bangka. Mudah-mudahan manfaat. Assalamualaikum.